Nitahna teu jelas. Bari beungeut aing. Nitahna da teu jelas. Cing mah jadi ngomong yang seri. Da nitahna teu jelas gitu kok ditah dipindahkeun hungkul teu ngomong dibereskeun sok apalkeun heula. Da nitahna teu jelas ngomong lagi tadi bereskeun hungkul. Tah dipindahkeun hungkul. Dipindahkeun hungkul teu Da nitah. ngomongna teu jelas da tah dipindahkeun hungkul. Teu ngomong nitah dibereskeun. Teu nitah ngomong dibereskeun. Geus sok. Bari ngeuli beungeut aing. Da ngomongna teu jelas. Ih, anjing kawan. Hai, Kawan deui. Da ngomong teu jelas. Sama nitah. geumpeur koplok bagaya cirigi. Da ngomong teu jelas nitah dipindahkeun hungkul teu nitah dibereskeun. Da ngomongna teu jelas ngomong geus tadi dipindahkeun hungkul. Teu ngomong teu ngomong. Balikan deui. Ieu mah. Da ngomongna teu ih, ngomong da da Balikan. Da ngomong teh jelas. Kayak enggak. Tah dipindahkeun hungkul teu nitah dibereskeun. Ngomongna teu jelas ngomong lagi tadi dipindahkeun hungkul. Teu nitah dibereskeun. Teu nitah diberes. Balikan deui, balikan deui atuh. Itu tuluy tong direm. Da ngomongna teu jelas. Anjing. Da ngomong. Ngomongna teu jelas nitah dipindahkeun hungkul teu nitah dibereskeun sakitu. Da ngomong lagi teu jelas ngomong lagi tadi dipindahkeun hungkul. Atuh tuluykeun lain direm. Heeh. Teu nitah dibereskeun. Ni Itu ampun. ujungna. Da nitah dibereskeun. Da ngomongna teu Balik ningali beungeut aing. Da ngomongna teu jelas tadi mah ngomong lagi tadi dibereskeun. Aing rem teh aing. Da ngomong teu jelas nitah dipindahkeun hungkul teu nitah dibereskeun kitu. Da ngomongna teu jelas nitah lagi dipindahkeun hungkul. Teu nitah dibereskeun. Teu nitah dibereskeun. Da ngomongna teu jelas ngomong lagi tadi ber Astaga. Ngomong lagi teu jelas da ngomong lagi tadi bereskeun. Da ngomong teh jelas. Lebih teh si Ibran. Aing ripuh anjing sama kan kacirigihna entak lah cirigih teuing teh. Kereta teuing ceu aing ge. Ngomong Da ngomongna teu jelas nitah dipindahkeun hungkul teu nitah dibereskeun sakitu. Ngomong lagi da teu jelas. Sing balikan deui atuh. Ngomong kelas. Ku turutkeun mah pepatah aing ulah kahayang sorangan ngaranya. Da ngomongna teu jelas nitah dipindahkeun hungkul teu nitah dibereskeun. Da ngomongna teu jelas. Nitah dipindahkeun hungkul. Nitah dipindahkeun hungkul teu di Teu nitah dibereskeun. Teu dibereskeun. Oh, apalkeun. Sok Da, apalkeun. da ngomongna teu jelas.